Kak, Hah? dia ukurnya di dah. Capek jeung urang rek curhat deh. Le, sarua urang rek curhat. Diuk le. Le, ari mana rek curhat naon? Curhat naon we atuh Kak, ngomongkeun mantan atuh da loba. Oh, ari mana loba teu mantan? Aing mah loba Kak, teu kahitung di setiap pengkolan. Indah nyale, komo lamun pas keur duduaan. Pokoknya hidup mah paling berwarna Kak, lamun keur bobogohan. Tah maneh kumaha le, basa keur tihla bobogohan jeung sikinan. Aing mah sakit, kusikinan mah segala beak dibikeunan. Bae atuh ari maneh tarimakeun kenyataan. Anger, urang mah moal bisa narima. Soalnya aing mah diselingkuhan. Berarti le, cinta maneh teh bertepuk sebelah tangan. Tapi anger Kak, sampai ka ayeuna lamun panggih sok aya ngajajanan. Nya alus atuh, maneh nu ngabiayaan, baturan nu ngaboboan. Kak, dipikir-pikir mah urang asa gegeloan. Sorry atuh goblok. Anjing. Yuk. Hari kemarin maneh? Tadi itu Maneh apa teh saing? apal Ape? Tungtong atuh Ape? Noni kodena? Kodena Susi. Kode maneh? Heeh, Susi. Susi? Heeh. Benar ngaranna Susi? Heeh, Susi. Susi. upami alas bogoh ka Susi hoyong jadi preman. Bede ngapain Neng? HP mana HP? Punten Kang, ngami abi Susi. Waduh, badak goblok. Gurih menilam, iya anjing. Pedo elom, iya masih gak cireng semak anjing. Tinggalikeun. Lagi, aku suka cewek yang beginian nih. Kemenawa kenapa nggih? Aing karek beres kawinan le, ngan salaki aing nu mudar. Terus kumaha tuh? Aing kapaksa kawin jeung gitu Teu gede anjing. Oh, nyona aing anjing. Apalan wah. Mana boga di kabogo anyarnya. Henteu sia teh boleh aing mah teu boga ka Bogo. Ke ayeuna mah kieu we lah meh puguh. Kieu kumaha sia teh Sia rek milih aing, rek milih tirai opah anjing. Aing mah rek milih tirai opat geus sia teh udah ngomong goblok. Bejana mana aya masalah cenah? Heeh, le. Masalah jeung saha maneh? Jeung mitonga aing, le. Ke masalah jeung itu mah geuwat bereskeun. Geus. Mesti bereskeun. Geus diusir aing. Yang menang banyak. Goblok. Ingat cenah naon anjing. Cik anjing nyeragan bajuna. Alah anjing. Goblok euy si Ujang euy. Goblok. Kurang kanap. Semangat cenah poe. Suka dibawa telepon. Suka dibawa. Panjang ini gerigian